Sampurasun. Rampes. Dangat ieu kaleresan nuju aya di Papah, mohon. Anjeunna salah sawios kasepuhan anu tos teu bireuk deui rupina, mohon. Nah, Katulistiwa, Sunda Katulistiwa maksudna kitu. Mohon, ayeuna teh nuju badanten sareng Papa, kumaha kedahna, kapayuna, saena kumaha kitu teh. Mohon. Ai utamina mah dina katulistiwa gitu. Da atas tulis-tulis. Oh, urang tampi we ngan upami teh mah dina masalah kempelna ieu urang sadayana saena ieu upami teh mah urang silaturahmi. Dina silaturahmi ieu ngaraketkeun dina kamargian, pamugi dina masalah tetap urang nganjung penyadaran terhadap masalah yen urang teh masih keneh gaduh seueur aset. Aset dari hasil kreativitas urang, terutama khususnya leluhur urang anu ngantunkeun mung kantun urang anu biasa nempatkeunana miarana dan saestuna. Wilujeng Sunda Katulistiwa. Sukses. Sukses. Amin. Atur nuhun, Papa. Sami-sami.